Para mitra sadaya nuju ngaha ieu ngada Bandungan dongeng nuju dueuna Jurig Hulu Karangan Koswara. Atanapi nyiliwuri Jurig Hulu Karangan Koswara ayeuna nincak bagian ka-7 prawargi nincak bagian ka-7. Mang Jaya ngaturkeun nuhun ka mitra sadaya nu sami-sami ngabandungan ieu dongeng. Atuh cenah pesen cenah cekolot teh mah ka de barudak ulah kabawa sakaba-kaba cenah kitu para wargi cekolot dirinya ka de barudak ulah kabawa sakaba-kaba maktos sareng tujuanna teh sanes para mitra ulah kabawa kanu teu puguh para mitra kudu puguh junun tujuan anu mandiri nyaeta jalan anu lempeng nu dipiridok ku Gusti kitu nya para mitra sadaya ulah ngalampakeun ka gorengan. Janten para mitra tetep cengeng kana pendirian anu hade kitu kitu di antawisna janten ulah kababawa kanu teu beres janten namina ulah kababawa sakaba-kaba kitunya para mitra cek paribasana dina basa Sunda kolot nyebut kade barudak ulah kababawa sakaba-kaba kitu di antawisna para wargi mangga dongeng urang lajengkeun bae carios nyambung judulna nyaeta Jurig Hulu Karangan Koswara anu mana ayeuna para mitra nincak bagian ka-7. Mang Jaya ngaturkeun nuhun, mangga nyangakeun wilujeng ngadangukeun. Para mitra pamiarsa, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna nyaeta Nyiliwuri. Ieu dongeng para mitra karangan Koswara ayeuna teh nincak bagian ka-7. Nu kauninga para wargi dongeng parantos dugi ka nalika Nyi Ati si ronggeng beken teh para wargi sileunyai cenah sileunyai aduh sugan we eta ronggeng beken Nyi Ati anu mana para mitra sadaya anjeunna teh bade manggung di Subang nuju ngantosan Hendra kitu namung sumping para wargi sadaya nyaeta Umar kitu ai Umar nepi ka harita ge manehna neundeun harepan ka Nyi Ati teh kitu. Kumaha terasna idongeng, mugi-mugi idongeng tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan bae. Carios nyambung judulna nyaeta Nyiliwuri Rekayasana Koswara dina bagian ka-7. Kalimatna para mitra Jurig Nyiliwuri setan mindarupa. Kitu eta upami kana nu marawarisan pikasieuneun. Namung aya Nyiliwuri sanes para wargi nyaeta nu demit teh. Hartos nama ngayakeun panalungtikan kalayan demit. Terus anjeuna para wargi sadaya hartos nama ngarobah diri jadi naon gitunya. Atawa make kedok atawa ganti baju cenah para mitra. Dirobah para mitra rambutna gitu. Aduh para wargi dicet di Nyiliwuri penawina Nyiliwuri mangga para wargi sadaya. Ye dongeng judulna nyaeta Nyiliwuri Karangan Koswara dina bagian ka-7. Harita sabada datang Umar. Memang Umar ge neundeun harepan ka Nyi Ati. Lantaran atuh pamakena maklum atuh urang salilana cicing di panggung. Beli istri boh pameget para wargi nu sok manggung mah. Cek paribasana ge tarasa bongbrong atuh. Kudu we aya cenah reka manehanana dina ngoning sangkan anu memang lalajo katarik ati ka gembang rasa lamun geus katarik ati ka gembang rasa tangtu we ngarupakeun modal pikeun manehna hiji waktu manehna ge cenah dipanggil deui pikeun manggung kitu diantaran numatak Umar harita ge para wargi sadaya kaceot hatena ku Nyi Ati sahanteuna Nyi Ati teh sabongbrong. Pon kitu deui Hendra kacewat hatena ku Nyi Ati pantes. Lantaran eukeur mah eukeur pangawak ka Nyi Ati mah sampulur. Nya geus jajar pasar mun jajar pasar teh mah jaba cenah para mitra dilarangkeunan.
jaba direnceng-renceng. Jaba henteu sabongbrong, maklum cenah sokal minang nanya kapananyaan. Nya-nya ati ge seutik gedena mamanehanana narima susu cenah para wargi. Sangkan kabeh jelema micinta mikaresep ka manehna. Nu dipalarap usaha manehna dina winang arongeng henteu putus. Barang harita Umar nanyakeun ka manehanana. Atuh puguh we nya ati oge. Teu bisa nyarita naon-naon. Anu aya mah hatena memang ngaenyakeun oge. Kana singsakur omongan Umar. Lebar oge keur manehna upama nepi ka teu tulus init manggung teh. Mangkaning bayaranana ge sok gede. Nu ngigelna sok loba anu kasubangkeun mah ceuna sobal menggeulan. Di mana loba nu ngigelan pasti we bis bakal narima cenah para wargi. Biasa tinu sok ngarigel teh jeung deui sahenteuna bae. Lamun manehna kapake loba nu manggil. Babejana disubang wacana nu merena ge tarasa eutik-eutik. Sakali nyesepkeun duit teh para wargi nepi ka 10.000 cenah kana gutang teh. Kalan-kalan cenah kitu nya dina kalpalabah. Dina palabah tiis nage cenah 5.000 dicesepkeun kana gutang teh. Puguh we geus pasti kotor ye para wargi aduh. Balang dugi ka bumi teh kudu mandi. Pagaling duit da kucel. Sesep-sesepkeun we. Da kitu cenah lain nyesepkeunana cenah para mitra eta. Lain duitna cenah para wargi nu nyesepkeun mah ngakabungahna teh. Ah kitu di antarana. Dimumurah pisan para wargi ku 5.000 ke 10.000. Aduh ampun. Dimumurah yo banget urang teratkeun. Namina ge dongeng ge para wargi dongeng ge. Ya ana teh sebal cenah dongeng teh cenah Mangjaya. Ah ieu mah kaungawitanana kieu ingawitanana ke kepayuna mah ke kangkenakeun mah geura bangga benten deui. Ieu mah bubuka na kieu para mitra. Margi memang da dasar dongengna caritana ngawitana ti dieu. Mangga urang teraseun. Harita para wargi sadaya. Memang atuh cenah urang Subang manungigelang nungigelan teh sok loba. Jabati eta Mang Oman ge apan geus mere panjer cenah 25.000 alias 20.000 meureunan kudu ngagantian jeung deui lain soal ngagantian anak cenah nu hese teh dina soal kapercayaanana. Di mana Mang Oman geus teu percaya ka manehna, mangka manehna moal meunang pagawean deui. Moal meunang job deui. Kadatang tu we meureun kapercayaanana leungit ti pihak nu boga kasenian. Sedengkeun manehanana moal bisa cenah aman nyogrog-nyogrogkeun maneh ai teu dibawa mah ku rombongan kasenian. Ngarasa bingung teu manggih tungtung keur nyiati mah. Naha mending daek manehna diajak ku Umar atawa mending nungguan Hendra. Red ka jalan tetela Hendra can keneh datang. Aya paribasa nyeri beuheung sosongeteun teh lain bobodoan. Atuh para mitra geus tengok deui mangkaning kaayaanna tambah beurang bae tambah waktu teh. Dina hatena ngerasa heraneuna keur. Naon sababna Hendra can datang? Lantaran Hendra tepan harita teh geus paheut pasini janji pasang subaya. Dina poe kamari geus paheut pasini janji pasang subaya. Yen dina poe eta Hendra baris maturan miang ka Subang, tapi nah atuh ari ayeuna betah can jebul keneh bae. Sakitu geus beurang teh para wargi, geus can datang-datang atuh puguh we keuheul pacampur jeung kurang sugema. Kuciwa hatena pataya papadana keur nyiati teh. Mun kekerot huntuna ge, ret deui ret deui ka jalan gede hareupeun imah. Ukur nulian nu katembo ngaliwat, ret kabeulah kaler teu katingali Hendra datang. Nyaksian sikap nyiati saperti kitu Umar mah ngan teu ukurunya renyuh we manehna imut. Imut bari sikepna bangun anu sinis naker. Kulantaran para mitra nu diarep-arep teh can datang-datang ku nyiati teh. Umar harita nyarita. Dah, karunya we nyaan. Jajaka nu kamari peuting marangan ati teh tiba bakan peundeui leuy. Geuning ayeuna teu datang geuninganan. Aduh nyaan ye. Jajaka mangkat birahi teh anu kamari.
niati teu bisa nyumputkeun sikepna para mitra. Paneuteupna tuluy mencrong teu ngiceup-ngiceup ka Umar. Teuing Umar nyaho. Nah, ulah geus nyaho kitu Umar. Pangrasa teh buni nyat. Pangrasa teh rikip ati teh nya. Padahal kamari peuting ge kuring ge lalajo nepi ka rengse, nepi ka anggeusan, nepi ka lekasan. Nya Umar ge nyaho jeung apal. Yen ati teh harita dijajapkeun ku eta lalaki urang galudra. Urang galudra teh ada Umar ge nyaho atuh. Yeuh. Regepkeun ye ati yeuh. Hendra teh lain jajak ka lain, ah, lain nonoman. Manehna geus rimitan, malah geus boga anak sagala. Salah ati watu. Salah neangan anu kitu. Deuh. Betatu harita katipu teuing ku omongan manis. Nya ai pangawakan mah kasep ngalempereng koneng. Heeh, tapi nya kitu mulut manis teh. Hatena mah buaya teh. Bohong. Ih, kajeuna itu percaya mah. Kajeuna itu percaya manaha teh wae eta mah. Rek percaya pek rek henteu teu naon-naon. Ya kajeun teu percaya mah. Engke ge kahareupna baris kanyahoan geura. Tah. Ayeuna mending yu urang init lah. Kek kahareupna baris kanyahoan tah sabenerna eta jajaka anu nganteur ka ati kamari teh. Umar pinuh ku pangolo ngajak init ka Nyi Ati nyaeta bareng jeung manehna rek dianteurkeun ka Subang. Ini teh init ka mana? Urang ka Subang karunya bisi ngetelat teuing. Moal rame atuh Mang Oman yeuh jaipongannana upama teu dibarengan ku Ati mah. Yeuh jeung apana meureunan Ati ge. Kudu ngagantian pamanyer nu teu tulus manggung. Najan kumaha goreng akibatna yeuh mun nepi ka teu tulus manggung at. Lantaran kapercayaan Mang Oman bakal leungit. Di mana kapercayaan Mang Oman leungit, wah Ati teh geus sahartina mah putus hubungan jeung Mang Oman. Sedengkeun kasenian nu moyan di lembur ieu wae ti Mang Oman. Rek saha nu mawa Ati yeuh. Rek saha lamun lain Mang Oman. Nu matak lamun ayeuna Ati jalir tina janji ingkar tina subaya lancalinci luncat mulang ingkar tina tali gadang. Teu daek nepungan tempat anu karamean dea. Wah Mang Oman meureun kete bertindak. Kitu matak oge. Panjang lebar harita teh Umar mapatahan ka Nyi Ati. Nu dipalar sang ka Nyi Ati ulah nepi ka gagal manggung dina poe harita. Ngaso heula para wargi, ngaso heula ngaso. Para mitra pamirsa, rada panjang lebar oge harita teh para mitra sadaya Umar mapatahan ka Nyi Ati. Nu dipalar sang ka Nyi Ati ulah nepi ka gagal manggung dina poe harita. Sok we pikiran sing atuh sing antem gadinya. Pikiran we at pokona mah. Mangkaning geus jam 7 tuh. Urang atuh ieu teh. Kana motor Umar malah moal beurang teuing ye, yakin baris bisa nyusul. Sok atuh gadinya lah siap-siap atuh. Arek naon barina ge hulang-hulang teu pugu. Mada guan jelema nu teu datang-datang. Eta mah wah nyaos sorangan we rek ngabolaikeun meureun maksudnya Ati. Ya Ati sorangan urugi. Lamun Ati ayeuna teu daek ngalaksanakeun ieu tugas. Sedangkan jelema nu geus dipanyer teh kudu tanggung jawab atuh marukan teh komo dina seni. Dina geus dicaritakeun ku nu pingpinan rombongan moal kepake ku nu sejen oge. Kitu nu matak oge. Sok atuh ganjang harinya lamun rek init ya Umar ka init ayeuna lah. Lamun moal nya geus syukur teu nanaon lah. Ceuk Umar para wargi harita teh. Nyarita deui. Nyi Ati rada lila oge ngahulengna. Kumanehanana para mitra sadaya atu dipikir dibulak-balik dibeueung diutahkeun. Naha ngilu ka Umar dina waktu harita naha nungguan heula Hendra. Kitu dina pipikiranana atu harita teh. Memang campuh pagalo ngajadi hiji antara manehna init dina waktu harita jeung nungguan Hendra. Lamun init cenah meureun pasti we. Manehanana moal telat teuing di jalan. Sedengkeun atuh bareng jeung Hendra mah kudu make kendaraan umum. Sedengkeun lamun ngilu jeung Umar dibonceng kana motor. Manehna ge nyaho ngajalankeun motorna teh Umar gancang naker.
Jeung deui lamun manehanana ari indit ngilu ka Umar kumaha deui Hendra? Kitu para mitra pipikiranana perang. Antarana nyaeta nu aya patula patali jeung urusan manehanana, micinta ka Hendra sedengkeun tugas manehanana maenang jaipongan di Subang kudu dilaksanakeun. Nya tungtung nama gilig pikir pikeun na Nyi Ati. Kuma engke urusan jeung Hendra, nu penting mah tugas manehna kudu dilaksanakeun. Geus kitu mah keur manehna geus buleud pipikiranana teu loba pilihan sejen. Pamikirna Hendra mah moal datang. Mana jam 7 tacan jebul oge meureun moal tulus manehna nganteur ka Subang teh. Numatak tungtung nama Nyi Ati daekeun oge diajak init ku Umar. Najan antara maranehna keur mumusuhan jeung Umar teh. Pisuk pisah kumaha teuing resepna cenah para mitra ngabonceng ka jelema nu dimusuhan. Geus pasti we karesepna teh nimbulkeun meureunna pating haruleng teu puguh. Keuheul nya anu aya atuh para wargi sadaya, tapi pikeun Umar mah bungah nu aya lantaran hatena tetep gede duriat ka Nyi Ati teh. Ti heula waktu upanan Umar diputuskeun hubungan lantaran manehna embung dijadikeun anu ngora, da puguh Umar ge geus boga pamajikan atuh. Ngan ayeuna ayeuna taya salahna mun daek dijajapkeun ngarah bisa manggung jeung rombongan Mang Oman. Eta nu penting pikeun Nyi Ati. Lantaran cenah pagawean teh anu bisa manjangkeun hirup pikeun manehanana. Geus teu loba catur harita ge para mitra sadaya Nyi Ati nyarita. Hayu atuh. Tah kitu atuh. Kitu atuh karunya we beurang teuing lah pokona mah. Umar ge atoheun. Ari Nyi Ati najan bari baeud teu burung nuturkeun Umar. Ngadeukeutan kana motor manehna samemeh naek kana sadal teh Nyi Ati ngomong heula. Pokona mah ulah ulin heula ka mana-mana nya. Lantaran pentingnya bisi bisa gancang datang ka tujuan. Hayu lah moal ka mana-mana, ka mana barina oge. Ngan kumari isukan ieu at. Narek nungguan kitu. Nya lamun Umar nungguan ieu mah ceuk paribasana. Amning Umar mah balik we keun bae ati mah. Rek bareng jeung Mang Oman jeung rombongan anu penting mah. Ayeuna hayu anterkeun heula ka ditu. Ari Umar daek mah. Isnya hayu atuh. Daek pisan Umar mah. Terus terang daek pisan. Najan rada keuheul ku jawaban Nyi Ati saperti bieu. Umar teu burung ngahirupan motorna. Malah teu kungsi lilati harita geus ngagerung maju ka kalerkeun. Motor dilumpatkeun sahayuna bakatingku rusuh. Komo basa nepi ka jalan aspal mah. Ngahaja para mitra sadaya harita teh ditaker mun ditaker teh mah samampuna bari jeung kapinteranana ngagunakeun motor lain lumayan Umar teh. Para wargi anu mulia nu sami-sami ngadangukeun ieu dongeng, tuna carita kaayaan Umar anu geus ngaboncengkeunna Nyi Ati rongeng para mitra sadaya nu rek manggung di tatar Subang. Kocapkeun ayeuna Hendra. Hendra si horeng si mana horeng manehna teh geus aya di dieu teh ngan manehna nyumput. Manehna kaluar para mitra tina tempat panyumputanana. Sanggeus yakin Nyi Ati ini bari dibonceng ku lalaki sejen. Ngaso heula para wargi, ngaso heula ngaso. Para mitra pamiarsa, kumaha atuh Hendra? Sakumaha nu kauninga Hendra si horeng teh nyumput harita teh? Atuh geus kitu mamenehna kaluar ti tempat nyumputna. Sanggeus yakinna Nyi Ati ini tebari dibonceng ku lalaki sejen. Bieu manehna nyumput di pipireun imah sakalereun imah na Nyi Ati. Najan aya di pipir tapi Hendra bisa samemena ngawaskeun ka palebah teras imah Nyi Ati. Numatak sakur gerak-gerik antara Umar jeung Nyi Ati kabehanana bisa katingali ku manehanana. Umar nangtung ngajeleng sisi jalan. Bari nulak cangkeng huntu kekerot panon bolotot. Leungeun dipeureup-peureupkeun malah mun bisa nempo beungeut mah. Bakal sidik para mitra beungeutna Hendra teh geuneuk lir beusi atak beuleum.
Pantes lamun Hendra ambekeun téh mah para wargi. Pantes mun manehna ngagedur amarahna. Lantaran jauh-jauh didatangan cek paribasana, dibelaan ngabohong kanu jadi pamajikan, kanyataanana nu didatangan bet geus aya nu miheulaan, kapiheulaan ku Umar, nu kaayaanana pikasebe ieu pikasebereuna keur. Najannya panas ari kahayang mah tadi jadi sampeurkeun. Tapi di pikiran deui asa taya gunana. Kajaba mun Umar teu init bareng jeung Nyi Ati, kakara manehna bakal nyampeurkeun ka Nyi Ati. Ayeuna Nyi Ati na geus init jeung lalaki sejen, meninga hea panas hate Hendra dina mangsa harita. Para wargi sadaya antukna Hendra boga kasimpulan. Yen Umar teh kabogoh Nyi Ati. Moal ge ayeuna init babarengan dibonceng kana motor, mun lain kabogohna, ceuk pamikir Hendra, yen Nyi Ati bari satia nungguan manehna, moal daek babarengan init jeung batur mun lain jeung kabogohna. Numatak anak itu mah meureun Nyi Ati teh cuas ceos we. Cuas ceos para mitra sadaya kasaha we kaunggal lalaki di layanan. Lantaran Nyi Ati nu didatangan geus eueuh, geus init jeung lalaki sejen saterusna Hendra ningalkeun eta lemur, turun kalandeuhkeun balik deui ka imah. Di perjalanan para wargi sadaya teu kacaritakeun. Aya paribasa jauh teu burung cunuk angang teu burung datang. Kocapkeun datang ka imahna di jalan keneh ge. Hendra ngarasa heran taya papadana. Lantaran palebah buruan imah manehanana, bet loba jelema meninga gimbung. Nyakitu deui dina teras imah loba jalma dariuk dina korsi nu dijajarkeun di dinya. Malah ebreh ku Hendra katingali, aya mitohana sagala, mitoha nu imahna beulaha kiduleun. Imahna memang harita aya bari katangen duanana ge arindit, ge barintit ku cimata balas ceuri. Satengah lumpat Hendra nyampeurkeun ka buruan, malah kebat ka tengah imah. Jalma-jalma nu malencrong ka manehanana teu yeuh dipirosea ngan lain deui ngagebegna Hendra. Lantaran di tengah imah kasampak, pamajikanana keur ceurik gagauran, keur ceurik lalongseran, bari ngagulang gaper layon. Barang geus disidikeun geuning layon teh anakna nu katelah unan. Nyi Wiwi gabrug ngarontok ka Hendra bari gaur deui ceurik. Kang, si Ujang Kang, Gusti Nu Maha Agung. Si Ujang Kang, si Ujang. Les Nyi Wiwi teu inget di bumi alam. Harita keneh manehna kapiuhan. Oh, deudeuh teuing Ujang kunaon. Kunaon bet miheulaan ka bapa anaking, aduh. Lain deui asa kiamatna hate Hendra. Nyaksian nu jadi anak harita teh para mitra geus tilar dunya. Mulih ka jati mulang ka asal dipunut ku nurahayu dipenta ku nu maha kawasa. Nyi Wiwi nu keur kapaehan digotong dibarawa ka kamar. Terus digugulung ku ibu-ibu. Kasup oge mitohana Hendra. Nya kolot-kolotna Nyi Wiwi. Mitoha awewe ari mitoha lalaki mah. Ukur nepungan sakedeung saterusna mah kaburuan deui. Marengan nuker nyarieun pasaran. Siga anu henteu mirosea ka Hendra. Kawas nu geus ngamangsa bodokeun kanu jadi minantu. Nu salila ieu memang kurang pisan perhatianana ka anak pamajikan. Hadena we para wargi aya Jang Maman. Nya ka Jang Maman tumanyana Hendra teh. Man, nah geuning bet kieu ka ayan anak kuring teh man. Bet miheulaan maot geuning. Nyatos ditakdirkeun kitu we meureun Kang. Nyamuga-muga we atuh Akang tumampi kana ieu kajantenan. Tembal Maman bari nutupan deui beungeut layon. Urut bieu digalentoran ku Hendra ngomongna satengah nungupahan. Man, apa henteu kana kajadian samemehna? Nya samemehna anak kuring maot? Hendra tumanya lalaunan. Bari nyekelan kana leungeun Maman. Ari ceuk Ceuwiwi mah tadi cenah saparantos Kang Hendra teu aya teh. Unang teras gugah, mung teras nanaroskeun Kang Hendra.
majarkeun ka mana bapa, ka mana bapa. Bapa ulah ninggalkeun unang cenah kitu, Kang. Salaresna mah saur Ceuwiwi teh kitu nu mawi oge cariosna teh. Nu mawi ieu carios di Ceuwiwi abdi ge. Nyahartosna mah teu dikirangan teu ditambihan. Estru saujeratna we kitu. Yen jang unang teh nanaroskeun Kang Hendra. Tak kitu nu mawi ge, Kang. Cariosna nu katampi ku abdi mah di Ceuwiwi teh. Ngaso heula para wargi, ngaso heula ngaso. Ngadenge caritaan maman kitu. Perkara nu jadi anakna cenah nanyakeun dirina. Atuh Hendra tuluy nyarita deui. Deudeuh teuing Ujang. Terusna kumaha man? Nyari bejakeun we ku Ceuwiwi, yen apa mah keur usaha. Ari ceuk jang unang teh bohong cenah apa mah keur ka nu ngora. Nah itu tas nyarita kitu unang ujug-ujug gubrag we kana kasur. Bari terasnya mulih ka jati mulang ka asal we Kang Hendra. Hendra paramitra sadaya narik napas geus kitu paramitra manehna nungkupan beungeut tuluy ceurik ka marita teh. Bari nungkupan beungeut ku dua dampaleungeuna. Kanyenyerian meureun paramitra sadaya ceurikna Hendra teh ku ayana nu jadi anak ningalkeun sugan terek terus cager da peutingna sare tibra ari pek teh ngabongohan we meureun mulih ka pangkonan Gusti dina mangsa manehna keur eueuh nyatungtungna mareuwas kareureuhnakeun da lamun tulus teh mamarengan Nyi Ati ka Subang meureun manehna moal bisa nungkulan nu jadi anak. Lantaran aya keneh kapanasaran, kabeneran apanan. Jang maman aya gigirinana, marengan kamanehna. Hendra pok deui tatanya. Man, nakunaon atuh anak kuring tehnya bet maot man. Pan pas ditinggalkeun mah sehat. Ai pelebah dinya nama Kang Hendra, rusiah nu atuh kieu rusiah Allah nu kitu mah. Janten urang mah ulah rek aral subaha, nu penting urang kudu sadar tumamprak kana kadar. Leuwih jauhna deui, pokona mah ngarah urang ulah kajongjonan teuing, milampah nu teu bener. Geus Kang ayeuna malah anggur hayu urang kahareup heulakeun meh. Layon mah da aya nu lian. Man, yeureuh kahareup mah sakalian tanyakeun bising butuh kunaon-kunaon keur urusan ngurebkeun. Manya keun Akang mah rek di dieu we lah. Bareng Ngajang Unang ya Akang mah di dieu. Ceuk Hendra parawargi. Manehanana ngarasa sedih oge ku ayana nu jadi anakna parantos mulih ka jati mulang ka asal. Waktosna seem. Rupina dugi ka dieu heula para mitra carios nyambung anu judulna nyaeta Nyiliwuri. Ye dongeng para mitra karangan Koswara dina bagian K7. Insyaallah enjing urang teraskeun bagian K8. Sapunyere pegat simpai paturai patepang deui. Wilujeng kantun bae ka sadayana, mangga permios.